Ada hentul ah. Ayo aing atuh pan aing geus. Lieur. Karepkeun heula sok. Ke urang heula. Tah, ayo karepkeun aya kena gelas yo. Ku aing. Mana Pak Geus urang mah aing mah geus kuat yo. Pan aing oh iya. Ah, ieu urang nya. Itu saha di pos ronda jiga wareureuh. Oh, pejuh kalah wareureuh. Yo. Kaliling sia teh. Naon ieu? Kalah wareureuh di pos ronda. Yo, pos ronda mah ulah sok dipake wareureuh. Sing areling sia teh. Sing areling. Yo, sia teh sing eling sing boga kaera wareureuh manina lembrak di pos ronda. Maneh teh geus ideung ngerakeun gawe henteu sia teh. Sing boga kaera, era ku diri sorangan, era ku kolot. Ngerakeun atuh. Heuh nya, sing boga kaera, sing sadar maneh teh. Nyapa moal deui-deui. Ari maneh kunaon kalah ceurik ya kunaon, kunaon. Nyeri maneh diomongan ku urang nyeri hate. Kunaon atuh? Suku katiga. Hampura, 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 hampura. Apa apa di dieu mang. Ongkosna we lah ayeuna. Lieur geus kalabing mang. Aduh ya. Ongkosna 20-an we lah. Ah, emang ongkosna mang. Ieu mah 2000 lain 20. 2000 mang. 2000 ieu mah. Oh nu iya ya. Nah, ieu mah bener. Nuhun nya mang nya. Lah, ayo lah. Aduh lieur mang euy. Aing. Aduh, kira. Asa boga duit 50.000, nah iya 2.000. Naon maneh, Cul? Iya Pak, tadi teh eta ka ojek, nah iya nu ieu 2.000, tadi 50.000 pan pesak deh Pak. Lah, sudah sia masalah ge. Wajar tuh dah bari weureuh wae tuh dah. Hirup teh weureuh we jeung weureuh dasar sia teh budak. Aduh. Aduh, aing geus beak tujuh gendul ya ya, aduh. Aing hayang segendul deui, tapi beak duitna. Ah, aing. Aduh, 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 siga aya jama lewat tuh. Aduh, aduh. Wah, aing palak ah. Eh, dia, dia, minta duit ya, aing minta duit ya. Ah. Naon maneh? Aing nu boga wilayah di dieu teh. Aing mabok mun liwat mayar heula ka aing. Aing da yang duit ya keur mabok deui sagendul deui. Aing kudu mayar liwat ka dieu. Sia teh nempo aing, ha? Teh nempo aing. Saha ye urang? Sadar maneh? Aing digoblokkeun. Alah, ai sugan lain Pak Kadus. Ampura Pak, ampura. Sakali deui kali deui nya. Bisi ku aing dibawa kantor polisi ka dieu, sia teh ku aing sakali-kali deui mah digoblok. Aduh.